Yo, produk dengekeun si Cecep ka urang sababaraha kali osok ngabojeg. Biasa we si eta mah geuningan ngabojegna teh sok ngaliwatan tata rucingan. Tah kamari anyar keneh ka urang ngabojeg deui wae. Cenah keur urang budak kitu nya. Loba pisan tokoh superhero. Tah da urang mah teu loba apal gitu. Da ari urang keur budak mah harita anu sering ku urang kadenge mah paling dongeng gitu. Dongeng si Rawing, Wakepo, Mang Jaya. Jadi tempo ditanya superhero mah teu apal gitu. Si Cecep nanya ka urang, saha cing cenah superhero anu pangbeletna. Da urang teu naon teu purun mikir gitu. Geus we urang teh kaluarkeun jurus pamungkas. Taluk Cep lah. Saha kitu? Jawab bae ku si Cecep teh. Nya sorangan ngajawab sorangan. Si Batman cenah. Naha kunaon kitu? Heueuh belet cenah. Geus pugu si Robin teh teu bisa hiber. Ngan hayo ditutur-tutur cenah. Tah urang teh mikir, naon lucuna. Kahiji urang teu apalnya. Si Robin teh deket jeung si Batman partneran. Nah harita keur ditanya gitu. Kusabab eta pernyataan di si Cecep nya urang teh ngalakukeun riset we gitu. Langsung searching tina YouTube. Saha si Robin, Batman mah rada apal lah gitu nya. Saha si Robin? Heueuh. Sing horeng si Robin teh partnerna si Batman. Gitu. Yang memberantas sagarupa kejahatan. Dina carita mah siga kitu. Tapi anu salah tina pernyataan si Cecep. Cenah si Robin tuh bisa hiber. Ayo orang manggil dina YouTube bisa Cecep. Si Robin bisa hiber. Jadi salah eta pernyataan. Tapi lamun dipikiran ku orang si Batman belet. Tah eta mah aya benerna gitu. Ari cek urang mah gitu sabang salalai. Gunana nutur-nutur si Robin gitu. Daripada nutur-nutur si Robin mending nuturkeun manuk piit. Sarua bisa hiber. Balik-balik teh meureunnan menang beas 2 kilo wae mah. Coba nuturkeun si Robin. Nu kapanggih teh meunang musuh deui teu bahayaeun. Gitu ta Batman. Atawa lamun teu manggih manuk piit nya maneh bisa ulin jeung bangsa maneh sorangan. Tuh di situ Panjalu loba kalong. Tak ulin yang kalong-kalong di situ Panjalu lalai gerde. Menang limus-limus wae mah. Kilo-kilo. Komo ayeuna keur usum buah-buahan. Harum manis. Eduk, kayaknya itu dukunya euy. Limus mah teuing. Aya henteu naon deui? Cau mun ente bisa ngaranjah. Tah kitu ti urang mah nya. Jadi mengkoreksi pernyataan si Cecep anu ngainfokeun yen si Robin teh cenah teu bisa hiber. Urang geus riset Cecep. Kapanggih aya dina YouTube si Robin teh bisa hiber. Jadi KHD ente. Ngabodor teh KHD gitu. Ngabodor teh kudu di riset heula. Tandana eta intelek. Hari keur zaman sakola resep ngulik matematika. Ari matematika kan ilmu pasti. Nya ngabodor kan kudu pake anu pasti atuh riset heula gitu. Nya jadi ka mana mendi teh nya euy. Nya geus sakitu lah. Hatur nuhun baraya.